Alhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Ya terus. Ya kalau mempelai pria di mama dicina dengar. Saya kan dihayong sekali dina hirup teh. Pernikahan teh yang sekali seumur hirup. Pamugia urang doakeun calon acan sahadat nya, karena lamun geus disahadatan lain calon deui. Geus jadi sakral nyaeta suami jeung istri. Ayeuna masih kene calon suami jeung istri. Pamugia mun urang dina tengah minggu ayeuna kasaksian urang. Kasaksian kepada malaikat sampai tembus ka Sidratul Muntaha teh. Jam 10 ieu pamugia dina acara nikah raya mawada warohmah bil alamin. Amin. Amin kitu sehat jang jiwae. Tahbit. Rupa dina kungi dinten ayeuna minggu. Seueur tadi anu abdi pangkat di Ciomas sampai berangkat di Ciomas jam berapa sih? Bebas.